Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Puji dan syukur urang sangkakeun karunia Maha Gofur Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillah dina bumi ayeuna urang sadayana masih dipaparin rupa-rupa kanikmatan, terutami nikmat iman dan nikmat Islam, sehingga urang sadayana biasa muajahan dina haflah insyaallah dina kubarokah dina kajian rutin tafsir Quran anu mudah-mudahan ngajantenkeun pamecut kana hate sanubari urang sadayana kanggo ngadasaran amal urang di masa diditu. Alhamdulillah urang sadayana tos dugi ka surat Al-Baqarah ayat ka 228 220 berarti tinggal sabar ayat deh 60 dina surat Al-Baqarah ayat 220. Asbabul nuzul ayat ieu ngeunaan Rasulullah SAW meninggalkan kaitan sareng serat Al-An'am ayat ke-152. Anu dina serat Al-An'am ayat 152 meninggalkan yen nyampuran atanapi ngagunakeun harta anak yatim tapi dina jalan sae itu tidak terperkawis. Lajeng oge nalika diuningakeun surat An-Nisa ayat 10 kaitan sareng nalika memakan harta anak yatim tanpa hak itu sami oge sareng nuan seuneu neraka atanapi ngalebetkeun seuneu neraka ka jero kaduana. Maka nalika ngabahas dua ayat eta, dua serat eta sareng dua ayat eta, maka Allah ngalungsurkeun serat Al-Baqarah ayat ke-220. Dina serat Al-Baqarah ayat 220 di awalan ku kalimat fitunya wal akhirah ngeunaan dunya sareng akhirat anu ngandung maksad dina tafsir Al-Baghawi diuningakeun maknahu maknana kalimat fitunya wal akhirah yubayyinullahu lakum al-ayat nyaeta Allah ngajelaskeun pikeun aranjeun tanda-tanda supaya naon la'alakum tafakkarun supaya aranjeun berpikir. Anu dinu tafsir Al-Baghawi oge didudunakeun dunya itu alam anu fana. Hartosna dunya mah ngalaman ruksak. Baik dunya na ngalaman ruksak oge nu aya di alam dunya nage ngalaman karuksakan. Hartosna kahirupan dunya mah beuki ka dieu teh sanes beuki sae. Tapi kahirupan dunya mah beuki ka dieu teh beuki reksa. Bisa direksa ku jalmi-jalmi nu aya di eta dunya
atanapi secara fitrah itu bakal rusak sapertos gitu. Lamun ku urang dilumpatkeun kana diri urang we, da beuki ka dieu teh lain beuki alus. Nya. Sok beuki ka dieu teh sanes beuki alus. Moal aya hiji istri beuki dia beuki geulis moal aya. Aya betul ah. Moal. Aya ke peawat. Aya di Puspa. Ya angker. Tah beuki ka dieu beuki reksa. Ya. Awak urang ge sami. Beuki ka dieu beuki reksa. Hartosna lain beuki jak-jak nya. Beuki ka dieu aya nu cek paripaos sampean keuna tuurna. Mau ajak-jak waringkas deui sareng salurusan urip panjenengan. Anggar mengalami kerusakan. Termasuk alam-alam oge sami. Ngan tinantos ari alaman aya yang berubah menjadi rusak nyaeta nu musikna. Mata dina tafsir Al-Baghawi mah urang kudu inget dunya teh alam fana. Alam nu bakal mengalami kerusakan baik secara individu atanapi secara ruang lingkup alam itu sendiri makin kadieu makin rusak. Lajeng wal akhirah dina tafsir Al-Baghawi diuningakeun emut cenah akhirat mah alam anu baqo, alam anu kekal. Jadi engke di akhirat mah moal ngalami karuksakan. Istri geulis terus di akhirat mah. Pamangkat asep tuh di akhirat. Asik. Jeung moal aya nini moal aya aki-aki. Bahkan aya kantos nini naros ka Rasul. Ya Rasul cenah ari mah ka surga moal. Jeung Rasul di surga mah teu aya nini. Ceurik teh. Ngagukuk kusabab teu ka surga cek Rasul ka dieu. Tapi ieu bahasa simkuring nya di nu hadis mah teh kitu. Ku Rasul disaurang deui, nin ka dieu. Nya kitu kan. Aya naon ya Rasul tapi bahasa simkuring ka dieu sing hadis kitu sane. Nya intina hadis teh kitu. Engke mah emah teh gulis deui. Seuri we, ngan teu nyakaka ka soal dieu. Seuri. Ya. Eta kemah bahkan di nu hadis mah diulingakeun itu sadayana bakal saumur perhentangan yuswa 40 tahun. Nah cenah ke bakal ngalami 41 tahun moal di akhirat. Mata dunya teh gunakeun kanggo kapentingan akhirat. Sabab di dunya mah bakal rusak tapi di akhirat mah moal. Eta ge lamun nu ngarahi surga. Di neraka menyari sakit, ya. Bising ke lagi hayang ngalaman ruksak ke neraka. Ya. Tadunya teh jadikan alat perjuangan kanggo engke supaya urang oge kalebetkeun jalma-jalma anu moal ngalami karuksakan. Raos selanjutnya namanya. Aya oge naroskeun bisa cenah ari di surga aya sarete. Bisa di surga aya micen teh. Micen naon micen eta. Di surga mah teu aya. Sabab nu ngaranna kulemah eta teh istirahat kusabab capek. Itu. Matak ceuk surah oge nulingakeun sok cenah bertebaran di siang hari wengi kanggo isi rahat. Muti balik Ustaz. Kuat? Muti balik. Asal wae ada istirahat. Ya. Ternyata gitu. Tadi akhirat orang tahu ninga. Apakah di akhirat itu ada siang dan malam? Wallahu a'lam. Lamun kitu mah aya pergiliran waktu 24. Wallahu a'lam. Ngan moal aya istirahat di surga. Ya punten lamun kurang digambarkeun bapak-bapak jeung ibu-ibunya. Cali misalkan aya artis datang ka dieu jago untuk cekat-cekat teu moal ngilu cengkak. Cekasan hayang ka WC ditahan. Eta karek begitu komo di akhir ya.
Oke di akhirat mah moal aya hal-hal anu bersifat kotor. Bae buang air besar, buang air kecil teu aya. Ngalangkungan naon atuh kaluarna ngalangkungan kesan anu kesangna teh seungitna leuwih seungit ti minyak kasturi. Ya minyak kasturi teh kumaha dicanang paluna. Ya. Moal kemo moal aya minyak seungit pribadi masing-masing moal. Seungit anu aya. Tajanten nganti nantos kanggo ngaraih eta sadayana di mana di alam anu panah. Jadi di alam bako mangke itu sudah merasakan nikmat dan siksa. Untuk mendapatkan kenikmatan atau siksa itu maka raihlah kehidupan nalika urang keur di alam dunia tadi. Punten kadang jalma nya mudah-mudahan orang teh kadang jalma ingin merasakan kenikmatan di dunia perasa keudeuh sok aya boga perasaan kieu keur bae lah keur ngora mah urang edankeun kitu cek bahasa gaul mah kayak geus kolot insaf memang umur nepi ka kolot kitu sok aya nu kitu urang mah gunakeun masa muda keur ibadah keur kolot oge urang gunakeun masa ibadah lamun hoyong ngarai tempat nu raos di alam bako sanikmat-nikmat di alam dunia mah da batasna pokoknya sa bunga-bungana di alam dunia aya batasna seuri di alam dunia aya eureuna mulai jalma susuriane tuluy moal. Kadang-kadang aya ceri. Bunga kadang-kadang aya sedih. Sehat aya gering, tapi di akhirat mah moal. Maka diawali ku di awalan pintunya wal akhirah ieu teh sur dinu tafsir al-Baghawi yubayyinullahu lakum ayat. Allah teh keur ngajelaskeun tentang ayat-ayatna atanapi tanda-tanda. Lajeng wayas alunaka aniyatama. Nah cenah aya harpujar tapi teu anil yatami aku mah Allah. Nulisna. Nah, mun kitu mah tuh kumaha Allah ulah diajar nu sorong. Nah cenah anil yatami can rugi. Maksudna engke urang bakal mendakan cek sepuh mah abah mah teu bisa alik-alik bingkang acan eta teh pinter jelema sabab lamun geus nuju kana alik bingkang mah eta nausol aya alik bingkang teh aya eta teh nausol tapi tos rada tepi lamun sanes eta teh 10 kitu teh tawadu lain tawadu taramawa wudu tawadu teh merendah padahal tos jago nu sorongna. Ke urang bakal mendapatkan inu pelajaran nahwu aya ka aya masa materi nu disebut alif mansurah sareng iya mankus. Teh taman aya nanaon ge terobi. Wadrajat teh bisa lieur nya ke taman. Wayas alunaka anil yatama wayas alunaka jeung maranehna nanya ka anjeun hartosna kapukur jalmi-jalmi naros ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naan anak yatim. Nah dinu Al-Qur'an dinu hadis disebat yatim jeung yatim pihatu mah tara disebatkeun. Sabab lamun yatim mah adalah satu keluarga yang kehilangan kepala keluarga atau tulang punggung keluarga. Maka disebut itu yatim. Ieu ge yatim tuan yang sudah tidak bisa mandiri, sudah cantiasa mandiri. Dasar yatim oge anu tos langkung tinu teh yatimnya. Tapi nu dimaksud yatim di dieu mah nyaeta yang kehilangan tulang punggung keluarga atanapi anu dikantun ku ramahna.
puntennya lamun hiji kulawarga rada merencel gitu tapi ieu jangan cepengan kanggo urang lamun di kulawarga nu ngantunkeunana ramana heula itu urang kali bakal kaurus ku ibuna mah tapi lamun ibuna nu ngantunkeun ti payun tak kadang-kadang urang kali teu kaurus ku bapana matak naon teh lebih mending ibu heula mending bapa heula sok mending saheula nya kumaha alo Sok ngatur. mending haraya nya kumaha alo Gitu teh. kumaha tah maka diwales ngalangkungan wahyu ti Allah Subhanahu wa taala qul bejakeun ku aing maksudna kana Nabi Muhammad pikeun diwartoskeun ngeunaan anak yatim islahul lahum islahun teh ngaharean berbuat baik lahum pikeun maraneh tilu tafsir mah diuningakeun islahul lahum teh mereskeun sagala yatim. Jadi budak yatim teh dibereskeun sakabeh urusanana maka surah Allah khairun eta kacidah hadena pisan. Bahkan punten sepuh mah sok kieu lamun di imah anjeun aya budak yatim maka itu dalam surga. Jekolota walaupun sanes keterangan tapi aya keterangan kulawargi nu dilebetna aya budak yatim itu bakal barokah ngan bahasa sepuh mah siksa di hiji keluarga aya budak yatim maka eta hirup bage di dalam surga tuh. Ngurus anak ya. Kumaha? Ngurus anak. Mohon ngurus budak yatim. Budak nugi. Budak nugi. Urus tas nama nugi. Tah, ngurus budak yatim. Si Meli kan bayati. Lajeng surah Allah Subhanahu wa taala tuholituhum paihwanukum jeung lamun aranjeun bergaul jeung maranehna paihwanukum maka maranehna teh dulur aranjeun hartosna dina ieu katerangan nguningakeun kapungkur terjadi ku Rasul diuningakeun kaitan unsur ayat ieu ge berkaitan kapungkur lamun di hiji kulawarga aya budak yatim itu tuangeun teh dipisahkeun mana jang kulawargana mana jang budak yatim bahkan nalika tuangeun tos nepi ka guru hasem itu dipaksa harus dihabiskan ke budak yatim maka lungsurna ayat ieu Rasul marentahkeun kacidah hadena lamun teu aya perbentenan nalika aya budak yatim di hiji bumi disarwakeun eta kacidah sayang jadi ulah dibeda-bedakeun lajeng cenah lamun aranjeun bergaul jeung maranehna paihwanukum maka maranehna teh dulur aranjeun hartosna perbaikilah atanapi berbuat baik kamu jadi lamun urang ngahiji teh ulah dianggap sasaha eta teh dulu urang sadaya bahkan lamun tos kaitan sareng ihwanun dulur Rasulullah SAW nguningakeun dinu kitabul iman kitabul imani atanapi babul imani dina Bukhari oge nu kitabul imani diuningakeun kalimatna bahkan di awalan ku kalimat la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li ahli ma yuhibbu li nafsi teu sampurna iman salah saurang di antara aranjeun bahkan aya nu nerjemahkeun hadis tidak disebut iman aya begitu lamun teu mika cinta ka dulurna saperti mika cinta ka dirina sorangan jadi lamun urang mika cinta ka dulur mika cinta ka dulur sesama muslim itu silipikannya anak teh lirik barat urang nyaah ka diri urang sorangan
termasuk kaitan dinu ayat ieu nalika yatim disebutkan ikhwanun berarti urang oge kudu mikanyaan ka budak yatim nyaah teh saperti nyaah diri urang ka diri urang sorangan. Bahkan di salah keterangan diuningakeun dina serat salah sawe serat diuningakeun ku Allah Subhanahu wa taala ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Bahkan di nu ieu serat mah diuningakeun ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Na anjeun nyaraho saha jalma anu ngadustakeun agama. Bahkan di nu ieu serat mah diuningakeun ku Allah Subhanahu wa taala serat naon sok? Alma. Nah beut naros cenah besar hilap deui sanes nyoba. Ngetes bising surat naon surat Ar-Aita malah aya. Surat Al-Maun. Ternyata di surat Al-Maun ieu mah diuningakeun jalma-jalma nu sok ngabohongkeun kana agama teh lain jalma nu teu salat. Di surat ieu lain jalma nu tara saum, lain jalma nu tara zakat, lain. Tapi di surat ieu fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Ternyata anu menghardik budak yatim, anu ngahare-harekeun budak yatim. Bahkan dina tafsir mah ngeunaan fadzalikal ladzi yad'ul yatim teh nalika di hiji kulawargi kade kudu hati-hati. Nalika di hiji kulawargi itu terjadi pembagian waris. Lajeng nalika pembagian waris salah saweus ahli warisnya belum dewasa. Bolehkah disimpan di ahli waris yang sudah dewasa? Boleh. Tapi ketika ahli waris yang masih kanak-kanak atau kita dewasa sudah dewasa, maka diuningakeun harta waris nu maneh. Gitu. Tah matak disebut menghardik anak yatim teh nalika ahli waris sudah dewasa teh disebutkeun bahkan disumput-sumput. Kenging teu cenah ke ahli waris yang sudah dewasa anak yang belum dewasa menggunakan harta waris anak tersebut boleh asal sesuai sareng hakna. Contoh masihan tuang nyakolakeun jeung sajabi-sajabina misalkeun nyandak dinu harta waris eta boleh asal dengan rapi ada tertulis catatan. Ngan lolobana mah punten kadang-kadang hare-hare nya. Nalika ahli warisna geus gede nanyakeun aya abdi nombok jol kitu bari teu boga itu jol nombok. Dan di Islam mah aya kan kantos kajantenan kieu aya hiji karyawannya anu kaluar mun urang mah karyawan aya kaluar. Ternyata kudulunganana gajinya telah dicopot. Tak kudulunganana teh dikembangkeun eta gajina teh. Nepi ka kasarna mah jadi kebon, jadi sapi, jadi peternakan segala jadi maju we. Terus karyawan tersebut datang ka dulunganana, "Pak cenah punten abdi kapungkur teh pas kaluar teh gaji teh acan di sana." Namun urang dulunganana kumaha? Nah, itu. Ujang henteu cenah kaluarnya. Bahkan resmi wae kadang-kadang ku ayeuna teh di balaya nya da aya mang covid teh tah maka cek dulunganana gaji anjeun tuh kebon luas peternakan sapi anu ngahulak lain atoh deh ahli cenah gaji abdi mah sakieu cek dulunganana nyambung kuring oge da ieu teh dikembang tuh nepi ka Pak Mumung aya lain hakna mah kapungkur. Bahkan kapungkur aya kajantenan tah nya. Nalika hiji bumi diicat nya. Terus yang dibangun bumi eta. Ternyata nalika nuju ngagali aya emas.
Ucap bahasa orang mah harta karun. Sinu meuli imana mung nyokot emas eta. Bahkan diadukeun ka nepi ka dibejakeun ka nu ngajual rumina punten itu emas didinya. Eta mah lain emas kaula. Cek anu ngajual imana kuringkan geus ngajual ka anjeun. Tapi anjeun ngajual imah jentana lain ngajual emas. Nya nu aya milik anjeun pamungmung nepi ka pengadilan. Coba sok. Iman. Nya. Kumaha mereskeun pengadilanana? Mane boga budak awewe teu? Boga, mane boga budak lalaki teu? Boga geus sok kawinkeun ame beres. Beres tungtuna. Nya hartana jadi kedua keluarga. Di urang mah ulah warning ngagali menang emas kitu. Aya duit gocap bae di harta. Ya hak milik. Jol di dempet heula ku sapatu. Buat dia keluar. Alaman. Nya. Kabeneran deh sapatu teh uluk lincah. Tok. Ditincak, nah rapet kalau sepatu dicokot, bau, dan dicokot, lebar, baru dua clear, tuh kira mata punggungnya tuh, karek gitu. Lumayan pasar itu. Ya. Padahal eta teh kade, statusnya ulah jual halal, duit pemanggih teh, kudu disebarkeun heula. Jadi lengkang 7 kali. Eta mah sieun ieu karituna hal-hal tahayul. Ya. Kudu dikulingan heula cenah lengkang heula 7 kali bising wadal. Wadal naon? Teu aya nu karena. Jadi kapungkur mas ketika mendapatkan sesuatu hal, ieu hakna lain nepi ka kitu. Tah kanggo urang pinangtos janten contoh separtosan teu kitu teuing oge atulahnya urang berhati-hati lah di duka itu. Tah ngeunaan anak yatim teh sok cenah beresan sagala masalahna ku anjeun. Khairun eta langkung hate. Wa itu holituhum fi ihwanukum jeung lamun aranjeun bergaul jeung maranehna fa ihwanukum maka maraneh teh dulur aranjeun teh dulur maranehna. Hartosna harus bergaul dengan baik. Tidak ada perbedaan. Punten kapungkur mah sok aya diasikeun gitu teh kayaknya. Sami we disamikeun sareng busana. Wallahu ya'lamul sareng Allah maha uninga kajalmi-jalmi nunyeun karuksakan minal muslihin jeung jalmi minal muslihin jeung jalmi-jalmi nu midamel kahadean. Jadi min di dieu mah kadang-kadang di hartos enomnya sareng. Sami da atok kata. Maksudna nu ngadamel karaksakan jeung nu ngamal kasayan berarti. Jadi Allah maha uninga jalma-jalma anu ngahardik ngahare-harekeun ngantep aning sadabina oge jalmi-jalmi anu nyandak budak yatim nepi ka dipulasara janten kacida saena. Maka surah Allah Subhanahu wa taala diuningakeun walau sya'allahu jeung lamun ma Allah berkehendak Allah miharep pikeun naon la'anatakum pikeun mempersulit kehidupan aranjeun. Hartosna lamun aranjeun mempersulit budak yatim jang Allah mah kacida gampirna pikeun mempersulit kehidupan anjeun. Mafhum muhalafahna sing sajalmi anu mulasala budak yatim kalian kacida sae dengan penuh kesabaran maka Allah bakal maparin sagala kagampilan dinu kahirupan eta kulawan. Jadi ternyata di budak yatim Allah menyimpan segala sesuatu. Nyimpan nepi ka ngahare-harekeun ngahardi budak yatim disebutna ngabohongkeun kana maga. Lajang ngaruksak atana pinusakeun budak yatim cek Allah kaula kacida gampang pikeun mempersulit eta kulawarga kusabab kulawarga eta mempersulit budak yatim. Lajeng surah Allah Subhanahu wa taala innallaha saestuna Allah azizun maha gagah. Maha gagah teh bisa nangtukeun sagala perkara. Lamun dikaitkeun jeung budak yatim Allah maha gagah
lamun hiji jalama anu ngarusak budak yatim, hiji kulawarga anu ngahare-hare ke budak yatim, hiji kulawarga anu ngarusak budak yatim, Allah kacida gagah napi ngarusak kehidupan eta kulawarga. Seueur lah nya punten seueur nu kasimpring sababaraha masalah termasuk kaitan jeung ieu memang kajangan kieu. Kahirupanana raraksa sabab naon datas janji Allah Subhanahu wa taala. Lajeng oge Allah itu hakimun maha bijaksana. Hartosna ketika satu keluarga atau napi jalmi akan mengambil sebuah keputusan lamun dasarna syariat maka akan kebaikan sebab di dalam syariat ketika memutuskan berbagai perkawis termasuk ngeunaan kulawargi ngeunaan anak yatim itu syariat mah bakal ngaluarkeun keputusan anu kacida sae. Aku margi kitu tina terus berenang urang sadayana kedah berusaha sakiatan lagi mencari jalan yang terbaik untuk memperbaiki kehidupan urang dengan amal urang. Tapi bukan berarti ketika orang berbuat baik ingin berbuat kebaikan salah. Da kanggo Allah mah kacida mudahna pokona mah urang berbuat amal soleh. Satu saat ketika kita membutuhkan pertolongan maka Allah pun akan memberikan pertolongan urang sadayana kusabab urang sering memberikan pertolongan kepada orang lain. Tapi dengan memberikan pertolongan bukan berharap ingin ditolong, tapi Allah secara langsung akan memberikan makhrojan jalan keluar tinu berbagai masalah sama orang biasa mere makhrojan jalan keluar kan sana. Intinya insya Allah selama kita berbuat baik maka kita akan mendapatkan kebaikan. Muncak sepuluh mah kieu lah lamun melak tomat moal jadi bonte. Ya. Jadi tomat. Ya. Penting tetangkalan mah nalika digabungkeun ge kudu saja. Tah bahasa sepuh eta sebenarnya berdalih hartosna selama orang berbuat baik maka kebaikan akan datang kepada kita. Tapi bukan berarti berbuat baik sekali dia ingin mendapatkan kebaikan. Tapi berbuat baik ketika orang perlu ada kebaikan maka Allah akan berikan kebaikan ke orang saya. Bagaimana sakit anu tiasa kapihatur Allahu ya'khudhu bi aydina ila mafihi khairul islam wal muslim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.